Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Dijan At-Turori fi Syarhi Risalatil Bajuri bagian halaman 13 qauluhu wa hadhihi syafa'atu mukhtasatun bihi. Qala al-mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fi dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadhihi syafa'atu jeung ari ieu syafa'at mukhtasatun etate anu ditangtukeun itu hadhihi syafaat bihi ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walahu sareng eta tetepikeun Kangjeng Nabi syafaatun akhor ari pirang-pirang syafaat anu sejen. Bal wali goirihi balikta jeung pikeun salianti Kangjeng Nabi minal anbiya'i nyatana ti pirang-pirang para nabi wal ulama'i jeung pirang-pirang ulama. Kasolihina jeung solihin ila annahu kajabasanya na Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam huwa eta ari Kangjeng Nabi eta alladhi anu yaftahu anu mukakeun itu ladhi lahum pikeun itu nu kabeh babas syafaat kana lawang syafaat lianahum kana sanyana itu nu kabeh eta layatajasaruna eta henteu gawe wani itu nu kabeh ala syafaati kana nyapaatan qoblahu dina sateuacan Kangjeng Nabi liudmil jalali karena agungna kaagungan yauma idin dina eta mauqif atawa dina eta poe wa mimma sareng eta tetep dina sapalihna perkara yajibun wajib itu mayadun deui ayarifa ariyen nganyahokeun itu si kullu mukallaf arusula ka pirang-pirang utusan al-madhkurina anu diutus anu dicaritakeun kabeh fil Qur'ani dina Al-Qur'an tafsilan kalawan winci kanana wa yakfi jeung cukup fil imani dina ngimankeun bikulin kasaban-saban sahiji minhum ti itu rusul atanapi anbiya naon ayakuna yen kabuktian itu jalma teh bihaisu lausuila kusakira-kira lamun ditanya itu si jalma teh an risalatihi tina risalahna itu kulun la taropa maka ngaku itu si jalma biha kalawan itu risalah pala yajibu mangka henteu wajib naon ayus roda yen ngaruntuikeun itu jalma humka itu rusul atanapi kulun an hifdin tina hafalan wa man yang sajal mana ankaro anu ingkar itu si iman wahidan kasalah sahiji minhum ti itu rusul ba'anda an alima dina sabada yan nyaho itu iman huka itu wahid kufrun maka kufur itu si iman bihila pima ku perbedana perkara la usuila lamun ditanya itu si iman anhu tina itu wahid ibetidaan dina kawitanana pakola maka ngucap itu si iman la angrikuh te apal kami huka itu wahid palayak puru maka hente kufur itu si iman wa ma ghairuhum jeung anapun ari salianti itu rusul jeung anbiya al-madhkurin minal rusuli nyatana ti pirang-pirang utusan wal anbiya jeung pirang-pirang nabi payajibu mangka eta wajib alaihi ka itu si mukallaf ai kulli mukallafin tegasna kasaban-saban mukallaf ayang ripa arian nganyahokan itu si kullu mukallaf hum ka itu ghair ay ghairul madhkurina tegasna anu teu dicaritakeun kabeh fil Qur'ani dina Al-Qur'an ijmalan kalawan gemblenganana payajibu mangka wajib naon atas diku ngabenerkeun bi anallaha kana sanyana eta tetep pikeun Allah teh rusulan ari pirang-pirang utusan wa anbiya jeung pirang-pirang nabi alal ijmal bari netepan kana gemblenganana layang lamu anu henteu apal anda dahum kana bilanganana itu nu kabeh saha illallah kajaba Allah fahum mangka ari itu nu kabeh eta ghairum mahsurina anu henteu diringkes kabeh lana pikeun urang sadayana waqad nadoma jeung nyata geus nganadzomkeun sabaduhum sapalihna para ulama al anbiya ka pirang-pirang nabi alladina tegesna nabi-nabi tajibu anu wajib naon ma'rifatuhum nganyahokeunana itu ladina tafsilan kalawan winci kanana pakola mangka ngadawuh itu ba'duhum hatmun ala kulli taklifi ma'rifatun hatmun eta wajib ala kulli taklifi kasaban-saban anu ngagaduhan taklif ma'rifatun ari nganyahokeun bi anbiya ka pirang-pirang nabi ala tafsilin netepan kana winci kanana qad ulimu anu nyata geus dikanyahokeun itu anbiya
Fitilka hujatuna, fitilka dina ayat tilka hujatuna, tilka ari itu hujah, eta hujatuna hujah kami. Minhum eta tetep ti itu nukabe, samaniatun ari ayat 8, mimba di asrin sabada 10, berarti 18-nya. Wayabku jeng nyesa sasabatun 7, wahum jeng ari itu sabah, eta idrisu, Nabi Idris, Hudu, Nabi Hud, Su'aibu, Nabi Su'aib, Solihun, Nabi Soleh, Wakada, jengetanya kitu deui, Dzulkifli, Ari, Nabi Dzulkifli, Adamun, Nabi Adam, Bil Muhtari, kalawan Nabi anu dipilih, nangkang jeng Nabi Tea, Korhutimu, anu nyata ditungtungan itu anbiya. Faqaulu nadhim, mangkari ucapan anaki nadhim, hatmun lafad hatmun, eta khobaru muqaddam, khobar muqaddam. Wa ma'rifatuhu jeung ari lafad ma'rifatuhu mubtada'un mu'akhorun eta mubtada mu'akhor. Wa qauluhu jeung ari dawuhanana kinadzim lafad qad ulimu fitil ka hujjatuna ay qad ulima tegasna nyata geus dikanyahokeun sal anbiya'u pirang-pirang nabi al khamsatu wal isruna tegasna anu 25 fil qur'ani dina al-qur'an lakin fi suratil an'am tetapina eta tetap dina surah al-an'am teh samania ta'asyara ari ayat 18 minhum ti itu khamsata wal isruna wa dzalika jeung ari itu kaul eta kauluhu ta'ala dawuhan Allah ta'ala wa tilka hujjatuna ataina ha ibrahim ala qaumi wa tilka jeung ari itu hujjah eta hujjatuna hujjah kami ataina anu geus maparinan kami haka irkana itu hujjah maparinkeun kami hakana itu hujjah Ibrahim ka Nabi Ibrahim ala qaumihi ngelehkeun kaumna itu Nabi Ibrahim narpau ngaluhurkeun kami Allah darajatiman kana pirang-pirang darajatna jalma nasau anu ngersakeun kami ka eta man. Ina robika sanyana ari pangeran anjen hakimun etadat anu maha bijaksana alimun turadat anu maha uninga. Wawahabena jenggis maparinkan kami lahu kaitu Nabi Ibrahim ishaqa ka Nabi Ishaq wa Yaqub jengka Nabi Yaqub. Kulan kasaban-saban sahiji hadaina geus nuduhkeun kami. Wanuhan salam ka Nabi Nuh. Hadaina geus nuduhkeun kami min qabli tisamemehna. Wa min dzurriyyatihi jeung ti turunanna Nabi Nuh, Daud ka Nabi Daud, wa Sulaiman sareng ka Nabi Sulaiman, wa Ayyub sareng ka Nabi Ayyub, wa Yusuf sareng ka Nabi Yusuf, wa Musa sareng ka Nabi Musa, wa Harun jeung ka Nabi Harun. Wa kadzalika jeung eta nya kitu deui najzi ngabales kami al-muhsinina ka pirang-pirang jalma anu gawe hade. Wa Zakaria sareng ka Nabi Zakaria, wa Yahya sareng ka Nabi Yahya, wa Isa sareng ka Nabi Isa, wa Ilyas jeung ka Nabi Ilyas. Kulun ari sakabehna eta minas solihina tetep ti reng-rengan jalma nu saroleh. Wa Ismail jeung ka Nabi Ismail, wa Yasa'a sareng ka Nabi Yasa, wa Yunus jeung ka Nabi Yunus, wa Lut jeung ka Nabi Lut. Wa kulan jeung ka sakabehna fadolna geus ngunggulkeun kami alal alamina ngelehkeun sakabeh alam. Fallahu ta'ala dzakarahuna samaniyata asyara nabiyan min ghairi tartibin wallahu a'lamu bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.